Bah, geus anu nyorang. Jang naon make jeung nanyakeun parang. Lain nanyakeun parang, geus anu nyorang eta nguseup. Butut meureun eupana. Kita tadi hayo we kudu ngadekul bebenanganana. Ganti atuh eupan teh ku boled. Oh, jangored. Jangored di mana kasna boga kebon jauh-jauh maneh. Nanyakeun parang jangored. Naon boga kebon di dieu? Lain nanyakeun parang jangored. Eta eupan ganti ku boled pedah batur gesok mareunang loba. Oh, boga. Di palebah mana boga. Ning tara ka dieu maneh. Meureunan gamlung atuh ya itu dipiara ama tara ka dieu ninganan maneh teh. Kumaha rek dikumahakeun atuh ayeuna mun longok heula Lain longok-longok. Eta ganti ku boled hayo cinukung kita tadi. Kalah moal kabual atuh. Oh, rek dijual. Sia euy. Rek dijual mah urang teh urang kored nya, urang kored heula atuh aya urang rek dijual mah. Ai sugan teh boga kebon di dieu maneh ai. Heeh, ka mana nya neangan parangna euy heula. Keun we lah aing iraha atuh di mana tempatna nya. Nya lumayan ngajual we lah jauh-jauh maka dia mah hese mal kaberi kitu da ti ditu mah. Itu Ye, dengekeun. Lain arek ngajual kebon lain ka dieu teh. Ta ieu urang teh tadi nanyokeun nguseup mani eun nyorang-nyorang he ganti atuh eupana teh ku eta ku kui atau boled. eta ge da kudunya kudu dikored heula euy. Nya mah dijual teh heueuh kitu. Lih sugan teh euy anu nyangut euy. Ampun aing nya urang jual heula we kored heula meh dijualna euy. Lumayan atuh euy meureunan euy sugan teh boga di dieu maneh. Cigna di mana tuduhkeun nam? Urang keureuy Lain arek ngajual we. Iya ya ganti ku boled aing mani kalaluman tita tadi nanyokeun batur mah geus mareunang loba diganti ku boled teh. Tuh geus mareunang loba. Oh, kita baru ai boga kebon di dieu mah nya nam atuh cik nam di mana kebon mana apal kene maneh. Lain kebon di mana tuh? Tingali batur mani geus mareunang loba diganti mah eupana teh. Ya mah kalah kamal kabual jauh-jauh ti ditu. Mapra ka dieu nguseup kieu wae. Mah kabual. Nya mending dijual we lah euy. Nam cik nam di mana tuduhkeun? Di mana cik nam? Aing geus maralek jeung anu saliwang mah. Nyaritan. Nya nam ngeureuyeuh. Kade urang cirian we sakalian euy.